Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di manewayana manga urang lajengkeun ieu acara dongeng dina carios tepungna tilu Jawara karya Yayat Ruhiat anu dipedarkeun ku Mang Cemong. Mudah-mudahan ieu dongeng sing aya mangpaatna kanggo urang sadaya kalayan tiasa ngahibur ka palawargi kaum dangu mangga wilujeng ngadangukeun. Palamitra kaum dangu mangga urang teraskeun ieu dongeng dina carios tepungna tilu Jawara bagian ka-25. Di hiji lembur anu gede katelahna Kampung Jawara. Disebut Kampung Jawara teh dumeh kuwuna urut Raja Rampok anu katelah si Bewos. Raja Rampok anu bengis perengas taya ras-rasan kumis jenggot nepi ka godeg tepung nya katelah si Bewos. Harita di eta kampung teh keur ngayakeun pasanggiri anu dikokolotan ku si Bewok. Sakabeh tokoh Jawara oge pendekar anu aya di wewengkon Kampung Jawara ngahaja di arandang. Ti sore keneh eta lembur geus rame ku nu ngadondaragang. Dalahan nu ngahaja rek lalajo oge geus ngaliwut. Komo ti beurang keneh tatabuhan di panggung geus ngagalemrung. Sok sanajan acara pasanggirina dimimitian tabuh salapan peuting cenah. Samemeh pasanggiri diselang heula ku rupa-rupa hiburan ti mimiti pencak silat nepi ka ketuk tilu. Malah mah juru kawi jeung juru nari oge ngahaja ngadatangkeun ti dayeuh lian. Gareulis teh lian ti gareulis teh oge malenor matak uruy anu ningali. Bada magrib acara hiburan ketuk tilu dimimitian kalayan alfuka si Bewok naik kana panggung dibarengan ku juru nari anu ukur make baju setengah dada. Atuh puguh si Bewok manimotah bari sakapeung nyesepkeun duit kana jero kutang anu keur nari. Di hareupeun panggung ngajajar para semah undangan garagah nyaroren bedog bari sakapeung pating saruit jeung keprok. Ngoprokan si Bewok anu keur ngengklak. Teu lila datang saurang deui juru nari bari mawa karembong kayas. Tuluy eta karembong tadi kalungkeun kana beuheung salah saurang semah anu aya dina kursi kahormatan. Si rancung anu dikalungan karembong ku juru nari naik ka panggung nuturkeun juru nari manehna embung eleh ku si Bewos. Atuh tambah rame di luhur panggung teh. Duit anu lambaran disesep-sesepkeun kana jero kutang anu nari. Harita jaka anu kabeneran keur aya di eta kampung ngahaja milu lalajo bari ngareureuhkeun capek rada anggang diukna teh misah eujeng anu liana. Bari sugan cenah meunang laratan ngeunaan anu jadi dulurna. Geek manehna diuk dina batu anu demprak. Tabuh salapan acara hiburan ketuk tilu eureun tuluy kuwu Bewok bewara dina panggung. Dina ieu peuting kaula ngahaja ngayakeun pasanggiri elmu kanuragan. Saha wae bisa miluan. Syaratna bisa ngelehkeun kaula. Cenah bari nepukan dadana. Pikeun lawan anu bisa asup kana babak saterusna baris nying hareupan para Jawara oge pendekar. Para semah oge anu lalajo sarurak bari pating sarwit
atuh si bewok anu aya di panggung beki asa tambah kapuji. Saha anu daek naik munggaran jeung hareupan kaula. Si bewok nangtang bari sesumbar. Hiji lalaki anu dedeg pangadegna teu jauh jeung manehna naik kana panggung. Anu lalajo mani sarurak bari muji-muji si bewok. Gawasna moal subuh kaula jeung hareupan andika mah. Pokna bari maju nyamperkeun anu karek naik kana panggung. Waktu eta lalaki kerengkuh ngahormat ka si bewok. Manehna teu anta parah ngahembatkeun dampal sukuna kana kekemplong. Tuluy disusul tepus ku peurupna ngahanca tareha musuh. Lobat. Musuhna nangkarak bengkang di luhur panggung teu usik-usik deui. Panitia pasanggiri anak buah si bewok rikat ngagalusur eta lalaki anu geus jadi layon ka hadap. Anu lalajo beki ngaguruh bari muji-muji si bewok. Atuh puguh si bewok beki asa tambah gede hulu, asa aing uyah kidul lujag-lejeg di panggung bari susumbar. Sok saha deui anu rek jeung hareupan kaula, cenah bari nepukan dada. Gaceleng saurang naik deui kana panggung bari langsung masang kuda-kuda. Si bewok najongkeun dampal sukuna kana dada musuh, tapi musuh ukur ngakilak saeutik atuh dampal suku si bewok ngahakan angin. Si bewok gancang narajang deui ngagunakeun peurupna anu ngahanca careham. Tapi peurup si bewok beunang ditakis. Si bewok malikeun newak leungeun musuhna. Terus dicentok sekaligus musuhna nyolonted ka hareup. Musuh anu keur nyolonted teh disampurkeun tuur, disampakeun tuur manehna. Harita keneh musuhna ngacoprak teu walakaya kalayan teu hudang-hudang deui. Si bewok beki asa tambah balaga, lujag-lejeg nepukan dadana. Moal aya anu bisa ngelehkeun kaula, cenah bari terus hohoak. Jaka anu tadina ukur lalajo hatena ngarasa katoel hayang ngawaras si bewok anu adigung gede hulu ngan sakali luncat. Jaka jeung geus aya di luhur panggung paharup-harup jeung si bewok. Saha ilaing hayang modar. Cenah bari muril-muril kumisna. Kaula Jaka rek mere panggeuing ka Andika. Cek Jaka, lamun si laing modar kumaha? Hayangnya ahowe kumaha rasana modar ku jalma adigung ka si laing. Si bewok ngeupeuleukeun peurupna bakating ku nafsu beki bari kekerot. Dadana ngakuruh bari huntuna rerekotan. Maju siah. Si bewok pinuh ku amarah. Sok anjeun geurana rajang pek rek ti tukang atawa ti hareup. Cek Jaka bari nonggongan. Buangsat siah. Ku aing dipodaran. Bari sebrut narajang ngagunakeun dampal sukuna rek ngahanca careham. Tapi ngan sakilat Jaka newak suku musuh. Suku si bewok dipurilitkeun manehna nyengir nahan ka nyeri. Geus kitu suku si bewok didorong satarikna atuh eta jawara teh nangkarak bengkang. Palamitra kaum dangu korejat manehna hudang narajang deui ngagunakeun peurupna. Tapi leungeun si bewok kan sakolepat ditewak bari dipurilitkeun. Si bewok ngoceak bari nyekelan leungeunna anu belah katuhu asa semplak. Sok maju deui lain arek modaran kaula Andika teh. Anak buahku bewok nyalampurkeun ngasongkeun bedog ka dununganana. Bedogna panjang manis seukeut manakeran.
gancang eta bedog dicokot bari tuluy diulinkeun. Urang ajar sia hayang dicaca ku si Rompang. Pokna bari teu antapara saperut narajang nyabetkeun bedogna rek dipake nyabet beuheung Jaka. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana Jaka ukur imut ngagelenyo bari pok ngomong sok panyolek tarasi teh gerak kadekeun kana awak kaula sugan teurakeun banget si bewok anu hideung ngadak-ngadak jadi euceuy kawas besi menang meuleum bedogna dibubat babet rek dipake nyasak musuh. Perep Jaka ngablesak ngahanca cukang irung musuh dampal sukuna anu katuhu dipake ngagbabuk leungeun anu keur nyepeng bedog. Bedogna ngacleng kagigireun si Rancung. Ari si bewok nyuuh di sisi panggung si Rancung gep kana bedog bari kekerot nahan amarah. Jung nangtung bari ningalikeun si bewok anu keur jadi bulan-bulanan Jaka. Palamitra kaum dangu baraya Sunda di mana we ayana cak dugi ka dieu dina bagian anu ka 25 ngahaturkeun nuhun ka palawargi anu parantos manteng satia di channel oge ulah hirap dukunganana ku cara like, komen, sareng subscribe-na. Palamitra kaum dangu baraya Sunda di mana wayana mangga urang teraskeun kana bagian anu ka 20 genep. Palamitra kaum dangu mangga urang teraskeun dina bagian anu ka 20 genep. Jaka nyamperkeun si bewok teu antaparah heat dampal sukuna ngahanca carehamna. Gubrag si bewok nangkarak bengkang bari sukuna kokosodan. Atuh gancang anak buahna naraek kana panggung ngegarotong dununganana anu geus jadi layon. Ningali ku bewok tiwas gajleng si Rancung naek kana panggung jeung hareupan Jaka. Jeung aing sia mah lawanna pokna bari ngahambatkeun bedog mani bangbaraan. Jaka ngagilek bedog si Rancung ngahakan angin si Rancung narajang deui bedogna ngahiuk hareupeun beungeut Jaka. Jaka ngelok bari nyabetkeun sukuna kana palebah kanyut si Rancung. Tumibana si Rancung mani molotot burial bencelik. Tapi kawasna Jaka can ngarasa puas dampa sukuna ngababuk deui kana careham si Rancung anu keur burial bencelik. Gubrag si Rancung nuturkeun si bewok nangkarak bengkang tiwas. Sanggeus ningali Jaka lain lawan enteng-enteng sakabeh mah undangan oge panitia kalabur ninggalkeun tempat. Palamitra kaum dangu baraya Sunda di mana wayana kacarioskeun di tempat lain tisaprak tepung ejeng Jaka. Neng Erna loba nyorangan indung bapana jadi melangen hariwang budakna sieun kumaonam. Ti isuk nepi ka isuk deui teh gawena nyirekem sorangan di kamarna. Najan indung bapana remen nemen ngelingan nu jadi anakna tapi Neng Erna hare-hare dina hiji peuting juragan mandor besar jeung pamajikanana keur ngawarangkong ngobrolkeun anu jadi anakna. Ibu cek mandor besar kumaha lamun ngangkir Pak Ahmad urang sina di dieu heula we ngabaturan. Pamajikanana curing hak asa kaingetan kuno jadi salakina. Laras puguh ibu oge gaduh emutan kitu
nya atuh isuk mah urang nitah barudak we ngangkir Pak Ahmad. Isukna rebun-rebun keneh juragan mandor besar geus ngutus salah saurang pagawena pikeun ngangkir Pak Ahmad. Atuh teu loba carita eta anu dipancenan tugas teh gancang ngajugjug ka lemburna Pak Ahmad. Lumayan rada anggang oge padumukanana teh da eta we anu diutus inditna rebun-rebun datangna deui reup-reupan rek magrib. Juragan mandor besar jeung pamajikanana manis someah ngabagiakeun anu datang. Dalah sagala rupa dahareun geus nyampak da pasti lapareun cenah. Pak Ahmad teh salah saurang kokolot ahli ibadah anu sok dipentaan tulung lamun aya anu gering. Komo gering batin mah Pak Ahmad bagianana. Ba'da Isya mandor besar garwana Neng Erna jeung Pak Ahmad keur ngarobrol di patepasan imah. Kieu ieu teh Mang, cek mandor besar, simkuring teh melang ku si Neng. Pak Ahmad nutup banget si Erna, Neng Erna ngagunakeun panon batina, neutupna antep tur lila. Terus ngusap banget bari ngucapkeun hamdalah. Kumaha Mang? Mandor besar nanya. Ulah janten emutan. Pok Pak Ahmad ngomong kan Neng Erna. Ulah salempang ulah hariwang, insya Allah satria anu nuju diemutan ku Neng dinasti dongkap deui. Ngadenget caritaan kitu ti Pak Ahmad, Neng Erna malik neuteuk manis seukeut. Nah, kumaha kitu Mang? Cek Neng Erna. Pak Ahmad seuri leutik bari pok ngomong. Pan Neng teh nuju ngemutan satria leres. Cenah bari gelenyu seuri leutik. Upami tos rengse urusanana dinasti bapak Neng. Neng Erna kudu mas kelemes teu nyangka Pak Ahmad bakal bisa noong sagala rupa rusia anu aya dina jero hatena. Ari mandor besar harita papelong-pelong jeung pamajikanana. Jeung Neng Erna cengkat rek mangnyeunkeun kopi cenah. Atuh hindung bapana kalintang bungahna ningali Neng Erna aya parobahan teh. Palawargi pamdangu baraya Sunda di mana we ayana. Cak dugi ka dieu dina bagian anu ka 20 genep. Ngahaturkeun nuhun ka palawargi kaum dangu baraya anu parantos setia di ieu channel. Mudah-mudahan ieu dongeng sing aya manfaatna kanggo urang sadayana. Canak anu saena tinggalkeun anu awona oge simkuring anu medarkeun ieu dongeng nyuhunkeun hapunten anu saageng-agengna. Boh bilih ieu carios atanapi ucapan simkuring kirang tata kirang basa kirang merenah di hate palawargi. Sakali dia simkuring nyuhunkeun hapunten kusabab simkuring nuju belajar. Hatur nuhun. Mangga wilujeng kantun kasadana permios.